Rongsok. Rongsok, rongsok, rongsok. Marah itu euy. Talisin kieu. Lumayan. Rongsok, rongsok, rongsok. Rek ngojlak euy. Rongsok, rongsok. Rongsok. Ih, rek we kabeneran. Lag, Euy, boga rongsok teu? Aya puguh euy, kebenaran pisan tah aing ngajual sepeda ya wek euy. Ku aing kebeneran puguh. Sen meunang teh tadi ya. Sepeda nu mana? Tah, sepeda nama tah? Tah wek tah nu eta nu beureum wek euy. Oh nu ieu. Heeh. Tuh. Tah kira-kira wani sakumaha wek euy? Lah ieu asli rek dirongsokeun ieu. Lah atuh tong di kilo wek. Halus keneh. Kira-kira da alus keneh eta mah meujeuhna we bisi sorangan rek dijual deui atawa boga budak mah tah. Laras di eta mah tinggal bana wungkul nya. Kurang angin wek. Wani lah 100 rek. Ah, 100 mah nyaah atuh wek. Sabaraha tuh? Gope. Gope. Heeh. Mahal beuli mah. 400 lah, 400. Aduh, We, geus lah 3,5 sok. Bener. Heeh, aing mah 3,5 mah bae lah Geus lah. Tiga alus keneh euy, lumayan dijual di mana mah? Nya nya tuh. 3,5. Heeh, 3,5. Kajen 3,5 mah sok. Ieu tuh ya. Milih nu beureum lain? Heeh, nu beureum heeh. Heeh, heeh tuh. Ya nuhun wek ah. Heeh. Lumayan ya. Heeh, sok. Heeh nya wek, bawa wek sepedana heuh. Heeh tuh, mana ka mana? Urang ka warung heula euy. Heeh. Tuh, ieu mah alus keneh sepedana ge euy. Ada bana hungkul kempes. Hah, ieu mah dijual di mah. Berarti gede pokokna mah. Gitu. Mah alus keneh sepeda teh euy. Ah, berarti gede pokokna ieu mah. Nah, keur naon rek? Hah? Keur naon? Iya sepeda si Gozlag dijual ke aing deh 350.000 lho, alus keneh. Eta mah sepeda urang. Naon si Gozlag ieu mah? Lah, nya sih. Tadi si Gozlag di dieu tah. Ah, ieu cenah. Ieu mah nu urang, rek dihadean, rek dipake ku budak. Hah? Eta mah tinggal ngompa alus keneh. Tah nu si Gojlag mah nu ieu. Ieu. Heeh. Aku betul nu ieu cenah nu beureum. Nu ieu meureun. Nu ieu nya. Eta mah nu urang heeh. Tah mun nu ieu mah poe rek dibawa maju. Tuh aing katipu ku si Gozlag. Eta mah teh apa? Urang mah. Ih, si Gozlag. Atuh aing rugi gede kieu. Sepeda betan kieu 350.000. Anjing. Cogrog, cogrog ya. Geus nya. Sok. Atuh aing rugi gede kieu. Sepeda betan kieu 350.000. Anjing. Cogrog, cogrog ya. Mah halus keneh sepeda teh euy. Ah, gede pokokna ieu mah. Nah, keur naon rek? Hah? Keur naon? Iya sepeda si Gozlag dijual ke aing deh 350.000 lho, halus keneh. Eta mah sepeda urang. Naon si Gozlag ieu mah? Lah, nya sih. Tadi si Gozlag di dieu tah. Ah, ieu cenah. Ieu mah nu urang, rek dihadean, rek dipake ku budak. Hah? Eta mah tinggal ngompa alus keneh. Tah nu si Gojlag mah nu ieu. Ieu. Heeh. Tadi betul nu ieu cenah nu beureum. Nu ieu meureun. Nu ieu nya. Eta mah nu urang heeh. Tah mun nu ieu mah poe rek dibawa maju. Tuh aing katipu ku si Gozlag. Ih, eta mah teh apa? Urang mah. Anjing si Gozlag. Heeh nya wek, bawa wek sepedana heuh. Heeh tuh, mana ka mana? Urang ka warung heula euy. Heeh. Kela. Ah, mati gede ieu mah gitu. Ya. Kela euy ieu teh kieu. Sok wek. Duh, ieu mah alus keneh sepedana ge euy. Ada bana hungkul kempes. Ah, ieu mah dijual di mah. Mati gede pokokna mah. Gitu. Lag, Euy, boga rongsok teu? Aya puguh euy, kebenaran pisan tah aing ngajual sepeda ya wek euy. Ku aing kebenaran puguh. Sen meunang teh tadi ya. Sepeda nu mana? Tah, sepeda nama tah? Bla bla.